jantan saparatus tafsir dilajengkeun kana taroswaler. Sabada taroswaler engke dilajengkeun kana acara lain-lain menawi lain-lain bebas termasuk di dia mungkin pada seperti waktu penjelasan di BMT apa aja informasi berikutnya menawi ajakan. Saat itu mangga kanggo waktu sausan tafsir Jalalain disampaikan Bapak Fikri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Surat An-Nisa ayat ayat 60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa wa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim. Jeung di mana dicaritakeun lahum ka luhurna teh munafik Yahudi. Lahum ka Yahudi Ladina benar. Golongan Yahudi ayat luhurna lahum ka ladina Yahudi munafik lahum ka ladina munafik ta'alau kadarieu aranjeun kabeh ilama kana perkara anzala ngalungsurkeun saha Allah fil Qur'ani dina Al-Qur'an minal hukmi tina hukum wa ila rasuli jeung ka rasul ar-rasul berarti ka Rasulullah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawisna di alif laman makrifat ka rasul ditantoskeun ka rasul liyahkuma soal kemana marjana Munafik ya. Kemana marjana ya Rasul liyahkuma supaya ngahukuman Rasul bainakum antara aranjeun kabeh. Roaita mangka nyarita saat roaita mangka ningali anjeun al munafikina ka munafik kabeh yasudduna anu nyegah munafik ayya yuriduna tegasna ngabalieur munafik angkati anjeun ila goirika kasalian ti anjeun sududan kalawan ngabalieur anu nyaan temenan ada temenan teh nyaan meureun ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul. Ketika ada perintah ta'alau ila ma anzalallahu bekadarieu kembali kana Al-Qur'an jeung kana Al-Hadis. Sebab apapun bentuk permasalahan ketika tidak dikembalikan ke Al-Qur'an dan Al-Hadis, maka sekalipun ada solusi, tapi solusinya bukan solusi yang hakiki.
Wala Nabi Muhammad. Komo lamun dibalikeunana kana jabatan, dibalikeunana kana egois, dibalikeunana kana ujub jeung takabur boga rasa mung elek. Mata digero wa iza qila lahum lamun aya permasalahan kembali ka Allah jeung ka Rasul. Nu dimaksud kembali ka Allah fil Qur'ani minal hukmi, ambil Al-Qur'an, ambil hukum tina Al-Qur'an, wa ila Rasul liyahkuma bainakum, hadis anu bisa ngahukuman antara aranjeun. Ieu sarua jeung ayat wa idza tanaza'tum bisyai'in farudduhu ilallahi wa rasul. Kembali ka Allah jeung ka Rasulna, sababung kul eta anu bisa mecahkeun masalah. Termasuk dina ayeuna kembalikeun ka Allah jeung ka Rasul. Lamun geus kembali ka Allah jeung ka Rasul, hate bakal tenang. Paingan cek kesehatan kudu kuat imun. Ari imun teh kekuatan anu datangna bisa kuat imun tina pikiran anu positif. Jadi lamun imanna lemah, imun ge kabawa lemah. Ada Pak bener. Seperti Pak. Nurahin teh. Jadi imun lemah, Pak. Jadi nu kurangan teh imun lemah. Jadi kembali palingan imun kudu kuat di antara anu nguatkeun kana imun tina pemikiran anu positif. Pemikiran anu positif keluar tina iman anu kembali ka Allah kakarek tenang. Berarti aya sejalan. Naon hartina make masker ari hatena panik. Naon hartina hate tenang ari teu make masker. Duana silih berkaitan. Lumatak rap masker dipake, hate sing tenang ka Allah kakarek empan. Ngabaikeun kesehatan, najan hate tenang, kurang hade kene. Ari make masker na gado kana ieu. Jadi naon hartina make masker ari hatena panik, balikeun naon hartina hate tenang ari teu make masker. Jadi duanana berkaitan antara masker jeung hate anu teu tenang, hate anu tenang. Tenang hate mah. Jadi kembali ke Allah akan tenang, sajalana bakal tenang. Naon sih nur dipikasieun rek divaksin nepi ka ting birigi sieun sieun naon sih kali divaksin Pae cenah. Sieun jarum. Santai, tenang. Jadi kulantaran tenang kembali ke Allah hate bakal tenang. Lamun kembali ke Allah hate bakal tenang, paingan jelma anu hatena tenang, imuna kuat, lain berarti moal paeh dari maut mahak bakal. Jadi lain berarti mual maut, sanes berarti mual maut bakal terjadi. Najan teu corona angger bakal maut. Jadi dua nama berkaitan, hate sing tenang, masker jeung prokes diangge. Masker jeung prokes diangge. Entar ngarange. Jaga jarak, coba sih jaga jarak. Jaga jarak. Rusun. Ngomongna diseri-seri kayaknya. Diangge serius sih diangge.
Menawi gitu nya. Masuk nggak ada jauh. Gimana tanggapan? Tanggapan orang muslim anu mukmin siap amantu billah, abdi iman ka Allah. Apapun bentuk kesimpulan dari hukum Allah, saya siap akan menerima. Orang iman. Siapa yang menolak? Orang kafir. Menolak mentah-mentah, terpercaya aing. Lalu gimana sikap orang munafik? Ra'aital munafiqina yasudduna anka. Mereka orang munafik, jelma-jelma nu munafik ngabalieur ti anjeun Muhammad, ngabalieur tina hukum Allah, ngabalieur tina hadis Rasulullah. Jelma munafik. Ari ngabalieur teh naon sih bahasa urang lain? Melengos, melengos. Bahasa Indonesia melengos saya. Ngalagoyong. Ya, jalma munafik mah gitu nu mata perbuatan munafik perbuatan anu sangat berbahaya. Nu mata jelma munafik teh disebutna musuh dalam selimut. Tembakan hari musuh dalam selimut teh Pak. Sing sering ditembak kan musuh dalam selimut. Amin positif hamil. Ya ra'aital munafiqin. Mata kamari ketua NU Kabupaten ada program yang namanya KONTOL. Ini dari beliau, bukan dari saya. Kalau diterjemahkan. Amin terjemahkan. Kamari saya mendengar langsung ada program KONTOL. Dua sifat dari program itu. Satu, mereka berani tampil siapapun lawan. Jecang we. Sifat KONTOL. Lumatak sikap muslimin wani jika si eta. Ulah murungkut gitu ta. Aku curi besieun. Eta nu kahiji. Nu kadua tina program eta TNU kamari KONTOL. Nu kadua siapapun lawan akan senang. Sekalipun gesekan keras dia akan tertawa. Dua sifat eta anu kudu dikaji, bahwa kita harus berani menghadapi siapapun lawan, tapi lawan sehebat apapun tidak akan pernah merasa emosi, tapi merasa senang. Ini hebat mah lawan teh lain pabeureup-beureup ujungna teh babaturan. Jika tadi program NU Simkuring langsung menenggam itu dari beliau. Silih asupan, nu hiji ngasupan, nu hiji ngawadahan. Nah, karena sarapan itu sifat eta. Jadi ulah sifat munafik. Ya sududa sampai anjeunanana ngabalieur anu nyaan tina aturan Allah. Nepi kaku ngabalieur. Nah kulantaran sifat munafik dina surat Al-Baqarah awalna. Anjeunna mah di mana amprok jeung umat Islam miluan ka umat Islam, di mana jauh ti umat Islam meurepan ka umat Islam. Nu mata disebut bermuka dua. Muka dua bae geus disebut munafik. Komo lamun muka leuwih ti dua duka naon ngaranna. Itu jadi jalma munafik teh jalma anu bahaya, sehingga Sayyidina Ali menghadapi musuh anu geus jelas tidak pernah takut, tapi yang harus diwaspadai gerakan orang-orang munafik. Eta anu paling bahaya mana sabab nu kitu mah disebut lagi musuh dalam selimut. Jadi kekacili musuhna dari jero simbut. Nyawa hamil we. Sudah
Gitu kesimpulanana bahwa karakter mukmin siap menerima apapun hukum dari Allah dan Rasulnya. Lamun gecan bisa ngalaksanakeun jalma mukmin ngaku hampura Gusti lain abdi teu percanten, abdi percanten tapi abdi masih kene ngalanggar puguh aturanana ngarasa salah jalma mukmin. Jalma kafir teu percaya tapi jalma munafik bahamna jiga nu percaya tapi hatena teu percaya. Eta menawi karakter-karakter orang anu di setiap desa, di setiap lembur aya. Sadaya di setiap lembur aya. Kadang-kadang aya nu mareke kopiah, aya nu mareke sorban, aya nu mareke calana. Geus teu puguh we, da aya seragamna munafik mah. Mun aya seragamna maka tinggal itu golongan munafik. Teu aya seragamna. Jadi kadang-kadang seragamna naon we nu dipake bisa bae keur make seragam. PC, kopiah, sorban bisa wae keur make seragam seperti anu sanes. Jadi belamun geus puguh aya seragamna mah bisa dikirian tuh golongan munafik ngan kulantaran si eta mah teu puguh asupna ka mana wae. Eta nu kudu diperhatikeun gerakan-gerakan munafik. Sakitu wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul azim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka percaya karena corona, karena itu virus aja. Ini Agama. kedua mangga pilihan badan harus di Keluar daripada naros. Emangnya tuh kumaha. Kamu urusan umum. Allah Akbar. Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu Muhammad wa alihi. Sallallahu alaihi. Simpel wae kumargi tadi sesuai sareng bahasan. Kumaha mengatasi riado kumaha gitu. Kanggo mengatasi sifat-sifat anu tadi dibahas. Sifat munafik. Sifat munafik. Kumargi sakaterang abdi kapungkur zaman Rasulullah sahabat oge gitu. Maksudnya sanes gitu iya merasa gitu sehingga anjalahnya gitulah intinya moda langkung terang para alim insyaallah. Ya intinya pengitan jadi kumaha sarana orang melainkan sifat munafik. Nah iya Pemerintah contoh seprotoskeun ayeuna cicing kudu cek urang engke heula urang atuh harus berbeda deui. Jadi kumaha ayeuna pan urang wajib kudu nurut ka Gusti Allah ka Kanjeng Rasul, wajib kudu nurut ka pamarentah. Nah ayeuna urang dititah dipaksir prak urang sieun. Jadi terjadi dipaksirana teh dan nu posianu tah hukumna dosa teu. Tilu berarti nya wakilan. Ati ulama ati rasul. Tadi geus pertarosana masalah kurban. Oke. Aduh ieu hajakan sanggeus. Bios kan kapayuna gitu kan kapayuna. Ketentuan anu pengurban kan sok aya dibolehkan hati sareng pingping dah. Pingping anu janten pertarosana pingping nate anu belah mana payun apa nepengker ada bulus anu aya pingpingan anu kadua makanya anu kaduana asih subiji kana kedua subiji upami ketentuan fakir miskin kan aya disebat miskin tapi ternyata ningali nate apakah di sisi ke bawah nah atau napi kumat tanggungan maksudnya gitu
kadang-kadang anu miskin tapi keluargana gitu. keluargana eta Aya lah. kumaha teh nu kamari teh ka balik ieu teh ka bahasa gitu teh. Bagaimana seseorang itu masuk secara individunya kriteria miskin. Tapi orang itu famili terdekatnya, apakah anak-anaknya gitunya. Lancuk adina Itu mapan gitu. Bahkan secara ini kan bisa menangani gitu. Corona. karena virus Karena corona geus virus corona gitu-gitu kehet. Jadi kumaha hukumna dosa tah teu cenah ieu. Atusan mangga sing teu pangbejakeun mangga. Sok. Aya pertarusan nu teu percaya karena corona dosa teu itu Karena corona aya penyakit corona lain karena kumaha nya cepil teh. teu percaya ayana corona dosa henteu teu dosa ieu Dosa ieu. Geus. pertanyaan ari dosa teu mah teu dosa ieu acara eta tadi di Ciayah aya juri cenah gitu rek percaya rek teu mah dinya teu dosa ieu percaya anjing gitu gitu teu dosa teu wajib percaya ngan lamun kelat ku corona ulah nyalakeun batur maaf gitu jadi eta mah teu asup kana kaimanan jadi bade percanten mangga bade henteu mangga itu pertarosana dosa teu lamun teu percaya teu dosa mengel ciwaduge bebas deui hese di hukumanna karena gitu dosa teu bener Bilih nu bade nambahan ngurangan mangga. Entos sekap. aya Dua. jadi mendina talim pasdir lidaika inja pauta tobibaha wakna bijahlika inja pauta mu'alima. Jadi teu percaya kana corona jika tadi hukumna teu dosa ngan sing sabar mun keuna ku corona Bukan teu percaya. bukan teu percaya hiji. Terus nu kadua nu teu meunang teh nyeri batur Nah, diasingkeun. di-upload saya tuh percaya anu corona sementara batur anu loba anu keur mengalami isolasi karena corona dia merasa tersakiti dengan bahasa itu. Jadi non dosana teh tina nyakitan batur tina jihad anu sejen lain jihad teu percayaana. Jadi percaya jeung tadi bahasana secara hukum teu dosa tapi hiji sing sabar lamun kena ku corona ulah nyalahkeun saha-saha. Terus nu kadua ulah nyeri batur ku di-upload disebar saya orang yang Tidak percaya. karunya batur anu keur karena aku percaya anu keur percaya ku corona keur isolasi mandiri dia lagi sedih karena ditinggalkeun ku keluargana dan lain sebagainya merasa tersakiti eta jihad eta anu teu hadena teh. Jadi nambihan sakedik menawi seperti tadi bahasana kembali kana hukum sebab lamun kembali kana tadi pasbir lidahi kasing sabar we karena penyakit lamun teu percaya ka dokter dan nu apal kana penyakit dokter lamun teu percaya kana penyakit anu cek dokter nya sing sabar kana penyakitna pasbir lidaika injapauta tobibaha dina taklim wakna dijahlika injapauta mualimah mun teu daek dipapatahan ku nu alim wayahna sing sabar jadi jelema bodoh. Jadi dua, aya dokter, aya tobib syariat, aya tobib hakikat, tobib ilmu nyaeta ku nu alim, tobib awak kesehatan nyaeta ti dokter. Itu manawi kangge sekedar nambahan. Taslim mah. Nambahan. Oh, maga santo. Jadi hari pertanyaan percaya percaya karena corona dosa teu mah teu dosa. Ngan lamun
lamun ieu mah prinsip simkuring lamun urang karena teu percaya teledor ngabahayakeun batuna eta jadi teu percanten mangga tapi ulah teledor sehingga menjadi penyebab kabatur nu percaya penyebaran virus anu sejen gitu. Gitunya. Nyameureun ayeuna Kimasu mah teu percayaeun datang keuna atau pernah gitu. Acan maksudnya Tara nyetengan masyarakatna nu keuna memang tara. Anu kuring mah lamun ditaros hari dewek si ti cenah. Kuring asli mah di Cikoneng. Nah jadi ke TV Ciwaru. Kapake di Cikoneng. Nah, kalau dewek si percaya tuh karena corona, percaya kuring mah. dagis kena. Dagis pernah ngerasa aabuhan teh leungit eta. Mimiti mah asa jadi wali pas kuring ngising teu kaambut tai wah ieu tai teu ambut teu bau urang berarti wali yeuh. Gitu. Soalnya nyium tangan Ki Maksum gitu, menang barokah jadi wali. Ternyata eta teh irungna anu keur masalah keur teu bener jadi kana minyak sugit kana nu teu kaambel jadi simkuring mah walhasil ari pertarosana percan nu teu percaten kana corona dosa teh mah teu dosa kitu nyangan kade bae sing jadi penyebab nyebarna corona manehna gitu engke bisi manehna mah teu naana bisi batur nu pas nu lemah fisikna mah eta Tos, tegap. Nuka dua ayeuna bahasa tadi masih pasungkat sabut tingkadinya. Ayeuna titah nurut ka pamarentah. Pas ayeuna divaksin loba jalma nu nurut duka loba nu henteu. Palebah nu teu nurutna kumaha hukumna dosa teh. Mangga kan bade ngawala sahabat. Kakak Haji lah. Ya, Pak Siding anu mewakili Dewek heula ke pen NO dan hukum agama deh ya. Ya hukum agama hukum negara ada tengah dua. Betul. Jadi kan lamun secara hukum agama aya wajib, aya sunnah, aya mubah, aya makruh di pemerintahan ge sami. Dan kemungkinan hari hal vaksin ieu teu benten sapertos urang kali diimunisasi sekedar anjuran antisipasi pengobatan sareng sanes kantena dan lamun sampai level diwajibkan ke pemerintah karena genting-gentingnya jadi mau tidak mau atau jadi hukumnya wajib kan sementara saya nama mirangna memang masih sekedar anjuran yang pakai dirinya terus wajib ya berarti lamun aya instruksina wajib serta masalah bisa wajib deh jika kata-kata orang karena lampu merah teh lamun dina padahal memang secara duhirna bisa lewat ieu lah lampu merah 14 teh tapi termasuk masalah tetep bae cenah dosa karena lampu merah teh sanajan orang ngerasa aman dina ngalanggarna karena ketidaktaatan teh lamun ge ieu vaksin cek pemerintah dari vaksin itu wajib baik teu daek rakyat kudu divaksin sare eta lamun instruksina kitu berarti wajib deh secara hukum tapi lamun sekedar anjuran masukna lamun dina agama anjuran itu lebih karena sunnah bade ngiringan mangga lamun henteu atuh teh sawes teh benten sapertos imunisasi ka bayi teh kan imunisasi di bayi kan teu wajib ngan sebarna teh anjuran perkawis vaksin abdi kirang paham bakese non lebetna kana anjuran wajib nah perintahan wajib atau masih anjuran eta manawi anu di desa langkung paham Bismillahirrahmanirrahim. Sebetulna perintah cirina diwajibkan sampai disamper ke tiap desa itu kan ya terus tuntutan harus menyebarkan terus artinya bahwa pandangan itu sudah harus ya, terus harus meninggal karena perintah tadi Oke benar.
sim kuring ngahukuman tina arah anu sejen. Kumaha lamun teu daek divaksin? Apa sih alasannya? Sieun maot tah eta menjadi penyakitna. Moal aya ujug jalma maot can wayah. Jadi lain ningali vaksina, ningali karena tujuanana. Naon sih geuning sieun divaksin? Sieun naon? Sieun mau? Berarti mun kitu tah ningal arah kadinya. Sana sieun kuring merekan. Ari rek bergerak teh ulah ningal nu gagal. Lamun ningali anu gagal moal matak maju, bapak rek usaha ningali bae lambung situ ge bangkrut. Malah ingin mencoba rek divaksin sieun we ningali situ ge tos divaksin teh. Situ ge tos divaksin ningali anu kitu malah daek maju tingali tuh anu tos divaksin sehat. Percobaan. Jadi hartosna ninggal karena tujuanana nu matak tadi kembali karena kuatna imun karena kuatna iman. Sebab tina kuatna iman bakal muncul pemikiran positif ke Allah. Gitu mana wi? Jadi ninggal tina arah anu sanes sana wi. Betul. Tapi itu ngobrol ke sunnah penekanan karena amaran pemerintah di Sabang sana. Ternyata pandangan pakai dinding, jadi bisa jadi karena wajib karena gerakan pemerintah sampai ke bawah. Nah, bisa itu bisa dengan argumen eta. Tapi bisa oge lebetna lamun secara agama mah ye pandangan masih pandangan semampu. Bisa jadi lamun ge sunnah berarti lebet nanti karena sunnah muakkad. Kan aya sunnah muakkad, aya sunnah gur muakkad. Aya muakkad mah lamun dikantulkeun teh kan makruh. Jadi dinatena teh halus lamun sekelas rawatib lah. Setelahnya salat sunnah rawatib digawitir gitu teh. Ketika ditinggalnya itu kan tidak baik. Bisa jadi lamun kita sampai karena wajibnya ieu vaksin teh lebetna karena sunnah muakkad. Jadi lamun teu teh kurang HD gitu teh, kurang HD. Dina sunnah muakkad kan gitu. Benten sareng gue muakkad. Jadi 50-50. Tapi lamun tos muakkad mah 75%. Penekanan teh tos lebih mendekati karena wajib. Itu sampai wajib mah ngan muakkad seperti witir, rawatib, perkara itu teh. Secara pandangan agama. Manawi pilih aya tambahan mah. Di luar tekan hati wajib tak muakkad gitu tak sunnah tamakul. Iya bahkan secara pandangan agama gitu teh secara ninggal perintah di pemerintahan teh. Masalahnya tos gencar bisanya Pak, bisa sampai Jadi tingkat desa. disayangkannya itu kepilaan kuhoa bahwa divaksin dalam jangka sekian tahun mati atau setelah divaksin meninggal. Nah itu kepilaan kuhoa. Jadi repot nate ku zaman sambil ayeuna akhirna nutup bertanggung jawab dina internet nguploadkeun hal-hal anu membuat. Tapi dari nama ternyata kamari dinten Senin sebetulnya kecamatan Ciwaru Unggul dari kecamatan Karangpancana bahkan di luar kecamatan Ciwaru teh loba anu kudu divaksin. Kamari rencana 200 orang tapi malah dibuka 200 jatah 200 orang di daerah Lebak Wangi. Bireng-bireng mah kita di Nagara 100 di kecamatan Ciwaru di Penteku bireng-bireng gitu. Lebak Wangi minta untuk di Lebak Wangi 200 jadi 400. Itu sampai seluruhan. Kekurangan teh suara kamar. Kekurangan gitu. Jadi ternyata sekarang mah mungkin masyarakat melihat jadi ketiga divaksin tenana itu bisa kene tak kebon gitu. Oh berarti vaksin itu mata pae gitu. Jadi anu kapireng mah di luaran kieu ongko duka kasienan duka ayeuna dina ningali kanyatan bari urang masing-masing pasti aya. Nah ieu kumaha carana Pak?
ngaleungitkeun we cara cirina. Cirina heula bejaan. Aya 3 ciri munafik kapan diantawisna teh. Hiji, idza hadasa kadaba di mana ngecebrek sok ngawadul. Nu kadua, wa idza tumina khona di mana dipercaya khianat. Katilu nanti janji diingkari. wa idza wa'ada khalafa di mana janji sulaya. Hilangkan 3 ciri anu eta leungit sifat munafikna. Naon sabab ngayakinkeun datangna sadayana ti Allah leungit ciri nu tadi. Jadi cek simkuring untuk menghilangkan munafik, rasa munafik nu tadi hilangkan heula ciri-cirina. Kitu dari rek ngaleungitkeun jelema teh leungit hayang nganyamarkeun jelema leungitkeun heula ciri-cirina. Karek di mana nyarita sok bohong, di mana janji sulaya, di mana dipercaya khianat. Eta wae heula kitu tah. Insyaallah kembali kana jalma sanes anu munafik. Di mana aya rasa kene sok ngabohong, ulah diakui ieu teh lain munafik, ieu teh ciri munafik di antarana. Kitu menawi kana polaran sementawis. Papunten nambihan. Duh, hayang nambah nyarios kanu sanes tapi memang aya teh dinugikeun karena terang kantos mirang penjelasan tina hadis Kanjeng Rasul. Termasuk dina salah sawios urang ambil menang kakuatan di Gusti Allah lepas dina sifat-sifat munafik teh nyaeta salat berjamaah selama 40 hari berturut-turut awal waktu takbir sareng imam. Engke lamun urang rutin kuaul sifat-sifat munafik nu aya di diri bakal dilepaskeun. Di mana maut moal digolongkeun jeung orang-orang munafik. Pan urang karena lemah jadi hese erek janji hayang mah setiap janji teh ulah sulaya. Lamun ngomong teh hayang mah ulah bohong. Tapi gitu deh. Jadi parana teh sari hayang mah aya. Punten eta supaya tiasa berjamaah bae na teh sampena kumaha. Nah, eta perjuangkeun eta waras sifat munafikna dicabut ku Allah. Nah, diberi kekuatan berarti perlu perjuangan yang ngalipaskeun teh. Memang kan sifat anu tilu eta ge kudu diperjuangkeun. Ketika sulit memperjuangkan anu tilu tadi teruskeun ku pati gede misalnya. Eta sulit dihindarina teh. Sulaya deh, bohong deh, itu deh, ayo bae ngalakuan teh. Tunggu hayang pasti ka munafik. Nah, coba perjuangkan sholat berjamaah awal waktu takbir jeung imam 40 hari. Eta margi Rasul nu ngadawuh pastina bener ayana. Manawi eta mah tambihan. Jadi aya nu Janten nu dimaksud berjamaah lain berarti kudu di masjid bae. Pilih di masjid teu lagi berjamaah jeung pamajikan dia berjamaah ya teh berjamaah kene. Hartosna di mana ka dieu teu aya nu berjamaah sementara di imah can salat mending di imah di salat teh. Di imah ge berjamaah ya teh kasu berjamaah kene gitu. Ganjaranna sarua 27 derajat. Tuh. Sarua ieu nu di imah jeung nu di masjidnya beda. Ganjaran salatna sarua, aya ganjaran mah beda. Iya. Di masjid jeung di imah. Jadi perkawisir. Adapun leutik jeung gedena beda. Hari angkana mah 27, nu ngaroba. Rek berjamaah di masjid, berjamaah di imah anggar 27 derajat. Sugan dibedakeun ku Rasul. Nu di masjid mah 28 teu. Ieu saking Ngan aya nilai bobot dibandingkeun jeung anu di imah jiga kieu lah. Berat batu 1 kilo ka berat kapuk 1 kilo. Baik, batu 1 kilo jeung kapuk. Lamun ditinggangkeun jadi kene ku itu berat, bobotna beda. Matak ulah disepelekeun anu berjamaah di rumah ge anggar 27 derajat. Jadi jangan terlalu merasa wah saya berjamaah nepi ka boga rasa leutik berjamaah di imah teh. Anggar sarua di imah 27 derajat. 27.000. Iya saking pentingna berjamaah kantos kabahas di ngomongin teh.
di mana ka masjid terus habis berjamaah bisa di rumah atau lamun ge dipilih antara sholat sorangan di masjid jeung berjamaah di rumah misal jeung istri, maka utama kene berjamaah di rumah jeung istri jeung anak daripada di masjid sholat sendirian. Misal teh aya nu berjamaah dongkap ka masjid teh, maka wios milarian sanajan dirompok kedah berjamaah dirompok eta lebih utama daripada sholat sendiri di masjid. Dia saking pentingnya berjamaah sareng keutamaan. Ana eta kan dinamuin terus kalang. Nanti boleh nambah. San, nambahan san. Nambahan wan. Oh, untuk itu. Anu katilu kau patah. Perkawis ayeuna opengkeun tasih cekap. Cekap. Kata perkawis benar. Anu tadi munafik cekap. Jadi aya kandian maka Abdi mah cekap bae. Cekap. Sama bisa jadi cekap. Hari mah introspeksi orang masing-masing. Anu kaopatna terakhir insyaallah kami bade mangga. Perkawis ayeuna daging kurbannya. Pak saya juga ingin. Iya, Pak Edo. Anu kurbanna nyanda hatena jeung pingpingna. Naros teh cenah pingping hareup tanu tukang. Kata bagian Kang Bagianana tuh mana cenah. Aduh gede bae kayak gitu gede. Caca ningali ye na. Dua-duana mulus makanya. Lamun hareup jadi bagere pake sa pernah ningali coret teh. Abdi mah pernah. Rumah. Iya. Iya ya. Hari abdi mah kieu Pak Edo, jadi disiasati abdi mah da pernah. Cicing disiasati. Kamari kejadian anak ikarunya nu kurban sapi cenah nu kurban embe. Bikeun eta suku embena tah kalau boga sapikeun. Terus nu ieu tina ye nu embena beren tah tina sapi. Jadi aman geus itu ngadah-ngadahan. Kita mah keluar tina pertanyaan. Iya, maksudna ieu mah disiasati, Pak. Disiasati. Ayo disebut cekang haji teh aya tadi. Oke, satu Salingali. Nyambung teu nyambung. Lain teu nyambung. Ieu teh san, teuing heula cicing. Nyambung. Cicing san, ieu teh sok loba kajadian ya, loba kajadian di masyarakat. Ieu teu nyambung. Jadi kadang-kadang aya kadieu kanyaan panitia aya namanya tinu kurban sadaya ngegel curuh kudu meuli deui. Tah jadi disiasatina kitu. Itu nyambung mesti nyambung karuhan. Pertanyaan teh tanggal 13 kurbana sorangan di imah misal. Lamun teu bisa upload itu teu bisa upload. Aya pertanyaan deui atuh kitu mangarana. Pertanyaan anu ieu teh. Teu nyebut tanggal 13 ieu. Kayak hari menangan itu berapa persen? 1/3. Masalah ping-ping pertanyaan. Ini maksudnya dina persentase. Nah, yang ngabena 1/3. Menang 1/3. Jadi ada 1/3 persentase bukan masalah ping-ping. Naon wae nu penting 1/3 tina hewan eta. Rek ping-ping hareup ping-ping tukang atau tadi ping-pingan teu naon. Nanti aya opatnya kok. Jadi lain berarti harus ping-ping. Hari ningali Abdul mah hate. Iya. Kibit. Kibit. Hari ningali Abdul mah kanggo nu kurban itu hate sana. Kurban sunnah. Anu Korban sunnah ya. Kurban sunnah. Ningali kita Kurban sunnah tapi katanya. Pertanyaan pingpin ke acan pernah ningali abdi saudara Pak acan pernah ningali syaratna dina kitab upami pingping anu mana. Aduh hareup betul. Jangan sim kuring awaler bahwa menjawab kembali karena persen lamun 1/3 teu kenging ningal bentuk tina naon nu penting jangan melebihi target itu. Upami ningal kana pingping eta mah kesimpulan yang sangat mudah bae ngarah enteng we langgus bere pingping hiji eta mah kesimpulan anu solusi tina begitu susahna mata tidak berarti harus pingping. Dua pilihan maksudnya teh. Dua pilihan apa? Eta teh maksudna kan di eta teh dua pilihan apa bade hate apa bade pingping gitu. Lamun aya pilihan antara hate jeung pingping saya aturan ambil hati kibat sunah ongko lamun aya pilihan gitu tah upami ajalna teu seneng hatena pingpingna tuh. Tapi teh pakainya kurban anu sunnah kan. Sunnah.
Nusunna teh maksudna anu teu pernah nadar. Oh, wajar. Kurban nadar. Kurban nadar mah teu kene. Anu kagolongkeun kurban wajib nu kumaha? Giling teh aya ieu. Nah upami anu kalebet nadar mah pan kieu nya. Dina kitab Fathul Qorib mah ku ieu be kage naon? Kurban. Misalku nanti nuntun be. Nah, eta bejang ngomong, yang kurban. Kalebet kana nadar eta. Berarti tah upami tos kalebet kana nadar mah teu kenging. Nah solusina ke nu tadi ku kita habis contohan ku panitia teh dibere tina tinu sanes gitu. Disilang gitu. Jadi kan solusina teh pilih panitia cenah karunyaeun cenah ge. Nu ti Pak Mustofa kurbana pimpinna pasikeun ka saha, nah Pak Mustofa dipasieun tinu sanesna deui disilang gitu. Janten ari nu nadar mah teu kudu usapkeun ieu be kage naon kurban. Atan pi komo cenah ieu be jang kurban. Duilat hadi hisab ujiatan punya gitu. Tapi tengah di upami teh nyebatkeun kitu kieu mah langsung dipangbersihkeun itunya kayak doa belia eta berarti kalau kana sunnah mangga pada beli utamana nyanana hatena Tapi kan ayeuna mah rata-ratana kembali kana rata-ratana ayeuna mah para panitia dipenta datana sahan bade kurban. abdi cenah Mana disolusian jika tadi eta mah tos kalebetna kana Panitia teh kapan nanya ke karana. Oh, langsung kana ada. Upami di kolektif teh berarti selebatna kana nazar teh. Hari selama penjit kesorangan kepada orang kurban baru itu bawa pimpin. Berarti udah dibagi kamar itu. ya lamun dina ge jika nu tadi tuh Kita korban. pada nadar ge libatkeun nadarnya jika nu tadi bagus panitiana kabija nadar libatkeun Pak Mustofa jeung abdi nadar bade kurban itu sami silang bae tos kitu sampai ayeuna pahing mang iya solusinya gitu dari ngomong batur abdi ngomong batur Dari proses nama secara umum nama kabangi gitu. Kan aya tama anu khusus pengurban bae teh gitu. nya manakeun kita si nu kurbana ambil kabagian teh nu kurbana mun kurban nadar ambil kabagian jika tadi maksana ya pengalaman ningali guru gitu soteh nyari hasil Biasa teh kieu Pak. Solusina leung ari keur lobaan kolektif ari geus saurang. Di tanggal 13 sajelma bahasana bahasa tadi rekorban. Teu di kolektif keun saurang. Si jelema nu kurbana hoyong. Hoyong daging eta sementara lebetna kana Nazar. nazar. Biasa teh dihailah seperti kieu. Di antara lamun bagian umpama bagian hayang kaki umpama eta si kaki bikin ka anu ngurus. Ku nu ngurus bikin deui ka dieu. Biasa teh komi kitu. Jadi hailahna teh kudu pinter diakalan teh. Jadi lamun anu kurbana satu hari hanya satu orang, sementara jelmana nadar kasup kana hukum nadar manehna hayang dihailah. Bisa Dagingna bikeun heula ka batur ka panitia bagianana Kadulur bos. kayak ku jelema tadi bikeun deui ka urang. Berarti urang bisa tapi belum matang. Lamun sunah bah. Lamun sunah lamun wajib mah kabeh kudu dieukeun. Ya nu sunah. Benar. Lamun sunah mah sunah ngadahan apa? Tapi lamun anu wajib mah mun ieu mah seperti pingping mah ieu keur masalah pingping. hayang ping-ping Hayang kayak gede pingping Pak. tapi nakar bahasana. Jadi dihailah seperti kitu manawi bikeun heula ka batur hakna ka panitia. Tah seperti kulit hayang Panitia bikeun deui kan eta berarti si ieu teh si nu kurban teh lain jatah ti dinya tapi pamere ti batur. Tapi upami perjanjian kayak kuing dibikin kadinya tidinya kayak cenah bikin di kadieu apakah masuk kana eta haila gitu. Karena terubah. Upami direncanakeun teh sapertos kitu teh. Jadi teu meunang bae udah. Itu Ayolah dia tuh kena anu Oh, lamun merah tapi ali ulah ongkos semua dibikin deui. Jadi eta teh digana kulit pan teu meunang dijual. Aslinya mah kurban teh. Kecuali lamun tos dihakeun
ka seseorang takut seseorang eta dijual lembe tiasa kulit teh Nya seperti ada tadi. ku panitia ngahaja dijual tapi can dihakeun jang sasa kan teu meunang eta kulit Biasa teh lamun diatur heula. Ya kribeun ka dieu tapi kenyana bikin deui ka dieu. Bisa teh gitu. padu tunda bae lagi ya Harusnya lah. Kalau suruh adanya dia pertanyaan suruh Tetap sih dagingnya kayak Aduh, jadi dulu kan, itu orang ada korban hari ini, ngayang membeli satu Kawas suka bena bah, kurang ngajual mesin cerita ku aing hayang daging dah. dibawa kabe ya bulu-bulunya dibikin eta kaurangnya jadi kabe Oh, betul tuh kalau tapi bena. memang hari macam abdi hari di Cimanggang mah jadi sok di pasien terang terapanya meureun sami gitu sanes ge terus hari hoyong-hoyong ting mah kanggo ikhtiar bios meserbe kanggo kulawarga mah jadi nu ieu mah tos sidakokeun bae sadaya dilepaskeun jadi ngarah aman ngarah Tapi juga mah rata-rata jalmina diikhlaskeun. Nya kiai punten. Pikir teh gitu. Pikir teh gitu punten teh, pikir mah teh gitu. Artina berkembang ari pikir mah. Ieu mah jelema hakeukeuh hayang nu eta. jamana odot Odot jamana. jadi dibawa di Kan hidungnya bisa-bisa bae pemikiran gitu teh. Atau rek meuli teu boga duit. eueuh deui duitna Hayangna nu eta. Umpama, artinya kan itu harus ada solusi kumaha ge. kudu kari do dibikin deui gitu pakai teh daerah mana dengkul kata pimpinnya. udah disisinan Pak Nah kenyataan nama teh aya, kenyataan nama teh di abi mah komo anu geus korban geus we. Teu pernah ngan ieu mah. Pilih aya kajaran kitu tapi mah berkembang. Tiasa saja itu ada hal yang seperti itu. jadi kudu aya hae lah Kudu aya haila. nyalametkeun teh jadi kerja lawan Badami, Balikin deui. Jadi kemarin kan kejadian gitu. Nah, tapi Ada di ningali Jakarta ge kan ku ieu teh. Di orang kan ningali mesin Imam Bonjol. Jadi ditawaran anu korban pengorban teh mau ambil hati Iya, kan beda masalah. ping-ping gitu itu ada haknya. kerabatna lah ya kerabat kumaha Pak Edo Apa teman niat? Edo kumaha taslim Kan? Nah, beli 300 kali ya udah tenang kumaha terperkawis haila kan anu tadi caroskeun kan upami direncanakeun kitu mah upami di badamian teh ya dibikeun ka dieu eta ka lebet teh gitu. Kalau pakai itu mah. Teu gitu. jadi saya temu sarundingan Ya jika menghalil lah, jika menghalil. Istri nu di cerai 3 kali. Anu geus ditalak 3. Pan kedah aya muhalil. Diancam nyane asal geus berasa tubuh ceraikeun deui. Biasa teh kitu. itu bisa Biasa. Sah. Jadi artinya kembalikan nu tadi. Alina pendengar di belakang maksud. aing awal muntok eta Kang Haji mere jahe susu jahe tasnya Tas. sikap Sikap. insyaallah sabaraha menit paling ge buka 10 kali 5 menit karena ayeuna anu tadi di yakeun ku Pak Ari perkawis BMT abdi bade ka cai mangga Bis pamit bae langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya di hiji deui. Masalah fakir miskin. nah Salah fakir miskin. oh hiji deui mangga Cina. Kenal kemana rata-rata?